Ya kasep dengekeun barudak weh tingali ka dieu wana nu sare nu nunutan jiwir ka ceulina ya tingali ka dieu henteu bageut eta ngajiwir ka nu beunta saya jai ya tingali ka dieu ya tempat terbaik itu pesantren di luar mah pangersa cobi tinggal ayeuna kasepuhan budak ABG saeutik cicingna teh di diskotik di tempat-tempat untuk pugu awewe barau cikur geus darang dan model zaman jahiliyah make baju teu mararatut modern teh make bujal ditempokeun sagala rupa lamun ngobrol jeung maraneh aya nu apa naon ari mu kena we teu apa bari ceriting cikikik unggal peuting ngariung di juru diskotik nyiar lalaki ateu adi toel diciwit balik nyiwit ditraktir langsung muir diajak kontan hayu rek dibawa ka mana nyapas ratu marima asa geuning kudu jelas hitunganana awewe model kitu naon atuh ngaranna da geuning disebut runtama teu narima berenyit cenah modern lamun bedegong berenyit rupa jalma kalakuan bagong tah eta santri mah moal aya nu kitu. Baik, sebelum lanjut menyimak kontennya jangan lupa subscribe dulu. Bagi yang sudah subscribe saya ucapkan terima kasih, semoga Allah membalas kebaikan saudara berlipat ganda. Yuk kita besarkan channel dakwah ini agar konten dakwah ini bisa dinikmati oleh semuanya. Silakan subscribe karena subscribe itu gratis, tinggal mijit sudah jadi amal kebaikan. Terima kasih. Maka ayo sabiqum bil khairati biiznillah ya. Mun dibaratkeun makieu ku Bapak dibaratkeun ya. Aya bus jurusan Garut Jakarta via Puncak. Besok nih 3 rute. 3 rute bus naon? Prima jasa contohna. Bis Prima Jasa. Nomor polisi D1971 hari kelahiran saya. Tahun kelahiran saya D1971 jurusan Garut Jakarta via Puncak. Yes, penumpang loba pinuh 60. Tiba-tiba kenek ngumumkeun pengumuman bis sebentar lagi akan istirahat di Puncak pas waktu istirahat cuma 30 menit. Gunakan waktu sebaik-baiknya supaya kita nanti pergi lagi tepat waktu. Turun da jelema teh tilu rupa jelema teh Pak Kapolsek cek nu saurangna jeung kudu ngatur sia teh kenek tumpak aing ongkosan aing teh gratis ieu kumaha aing we si eta mah kacai 15 teh ngisingkeun naon tadi caina bari udu kus kitu dahar 15 menit kan beak udud bari ningali kebon teh maklum urang banyu resmi urang Cibiuk eueuh kebon teh pan Allah ieu meni eno lumpang we tapi ka jauh padahal geus pengumuman para penumpang bis Prima Jasa nomor polisi 1971 jurusan Jakarta agar segera menempati tempat duduk kembali karena bis akan segera diberangkatkan. Tekadengen dah jauh ari pas sadar gelo aing euy lumpat ka terengkan kana rumah makan geus eueuh ta eta nu zalim li nafsi geus di neraka we geus neraka geus model santri-santri nu kitu geus santri ka babayut teh geus ka babayut santri eueuh nilai naon-naonana da nyeta teu ngaji kawenangan heureuy aya nu kadua
eta mah rada santai. Golongan kedua mah begitu turun tina beus teh salat heula 10 menit, dahar 15 menit, ngising karek 5 menit, bari ngarokok, geus pengumuman. Mohon perhatian kepada penumpang bis Prima Jasa nomor polisi 971 jurusan Jakarta, bis akan segera diberangkatkan, segera kembali ke tempat duduk seperti sedia kala. Ya Allah, ngising bakarek nolol, tungtung mah dipotongkan, diempotkan, langsung ngisang bari teu bersih. Kabayang ngising dipotongkan. Ayo lupa teh si busna teh geus maju gajleng tipri jali ke beletok rada potong lu sukuna minimal misalah kabawa ngan disiksa heula tan misalah meh gampang itu ngadongengkeunana teh. Ari nu katilu nu kumaha? Nu katilu mah di manage waktuna 30 menit ya, 5 menit kacai, 5 menit salat, 10 menit dahar, 10 menit melihat pemandangan sambil kalau suka merokok sambil merokok melihat pemandangan. Begitu pengumuman bis akan segera diberangkatkan, melenggang saja masuk lagi naik bis, duduk di tempat seperti sedia kala. Tah kitu euy hirup teh ya teh an dunya mazra'atul akhirah, dunya teh tempat pepelakan ke akhirat. Ulah terlena teh kanu ku dunya hirup teh. Ieu mah Gusti dunia tebenghar siap akhirat tepati halus. Maksudnya teh akhirat tapi akhiratna ge tepati di bekalan teh ayeuna. Hei, Mesaroh, Maimunah, Maimunah, nusok moe maneh, Mesaroh nusok moe sirah ngaji deui. Doa teh ayeuna mah. Tidak boleh ini mata satu hari pun tidak, satu ayat pun membaca Al-Quran. Satu hari pun tidak boleh mata ini tidak membaca ayat Al-Quran. Karena Rasulullah Sallallahu Alaihi adalah orang yang bawa Al-Quran. Kalau cinta pada Rasul, maka sing rajin baca Al-Quran. Gitu, cengrek nanya, sabar ribu kali, sabar ribu ayat, sapoe baca Quran. Batein sabar ratus ayat sapoe, sabar ayat. Berarti baheula teh kuliah we jeung kulhu. Ka terkenal Pak Kuliah jeung Pak Kulhu. Bade angkat ka mana Pak Kuliah? Mulai di mana Pak Kulhu? Pas imaman aya budak di tukang waladhdallin amin cek budak pasti bakal kuliah ada. Mau baca kulhu kuliah sudah kulhu ngadeng budak pas saya di tukang imam sieun teu pasana leuwih rongkah teh. Ini kan surat nu ponok apa? Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Anyarnya euy. Fasholli li rabbika wanhar inna fahadai. Inna pohade cek budak di tukang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bubar salat. Gitu tangke lamun geus hidup kabeh kaasupkeun ka jalma-jalma pecinta-pecinta ilmu anu tadi sabiqun bil khairati biiznillah, maka mimiti tina cangkangna kana jerona mulai tungkul nu kamari didongengkeun di Cibiuk di ditu. Mimiti diajar kumaha ngeusian dirina supaya hasil. Nu tadi teh bil jarri. Jadi kudu tungkul heula santri teh bil jarri, tak kudu jar heula kudu kieu santri teh. Montong sok tangah. Kuat tanwini kudu boga keinginan kuat. Wanida kudu zikir, waal kudu mikir, zikir jeung pikir dihijikeun. Lamun zikir teu make mikir bahaya, lamun mikir teu make zikir komo
cilaka. Jelema mikirna luhur, dikirna tara, pemikiran anak akan menjadi menjauhkan diri dari Allah. Tapi kalau zikir kemudian mikir, maka setiap pemikirannya akan mengkerucut kepada ketauhidan pada Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Jadi cek Pak Jujun, para doktor, profesor tauhidna tibatan para doktor. Kudu leuwih hebat tauhidna matan MA kudu bertauhidna batan S1 kudu leuwih tauhidna kudu leuwih hebat batan lulusan SMP SMA kudu leuwih aus tauhidna batan lulusan SMP kitu kudu nama lain beki pinter teh beki kabalinger gara-gara naon teh mikirna rajin dikirna tara jadi mikirna ngaco kamana meni mikirna teh dikir henteu matangna Quran ge ulul albab teh inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Ulul albab teh saha? Alladzina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Ulul albab teh nyata jalma-jalma nu zikir keur nangtung, keur diuk, keur ngagoler zikir. Jadi abdi teh keur nangtung kudu zikirnya, enggak tuh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Menang gitu, menang. Itu menang kusaha. Abdi upami bade ka toko ge sami kudu dikir. La ilaha illallah, la ilaha gitu. Menang, cek saha teh menang. Pek ngan paling nya meureun jeung nu papanggih teh. Paling gitu meureunnya. Tang ka warung la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah balanya nunjuk beas la ilaha illallah nunjuk asin la ilaha illallah menang ngan cek tukang warung kudu kaharti eta aya teh kudu ngarti wa qu'udan diuk bari zikir la ilaha illallah eta mah rada umum eta mah gitu kan wala junubihim ngagoler ge kudu dikir mata kudu naon atuh kitu ngarti apa Jujun ya dengekeun kudu geraneangan dikir anu geus bisa keur nangtung keur di pacilingan oge kudu dikir cicingnya mah keur ngaji kolot nanti ngaji santri ya ayeuna santri ku ngadengekeun deui kudu bener mana keur ngisi kudu dikir keur ngisi siap Pak Jujun kita jual kieu wae santri asalapiah teh subhanallah subhanallah udah mules ibarat teh kusialik Allah gitu lain yang dimaksud salah dikir eta mah teu meunang boro-boro dikir heheotan ge entong lagu naon
tadi keprok enak keprok kak loading lambat pisannya lagu naon kabeki inung sia masih terus ya teh teruskan cicing di jeroma pancok pajujut kudu dikir nu kadua dikir kopi dikir nu cek kamarikeun di MWC nu ditalkinkeun teh matak talkin kudu ti ayeuna kamari nuluykeun kamari talkin teh kudu ti ayeuna tong ngadagoan ngajepat di tarewosan ku ajengan nu hirup keneh ngageruan ustad nu deukeut kumaha lamun ustadna maraot kabeh susu ustad ieu keur sakarat mudah ka ustad itu keur sakarat rek usaha ditalkin serius matak ti ayeuna talkin teh geura diajar torikot teh ti ayeuna ulah budak dicare kolot henteu rek iraha atuh sum jengker karek we ti ayeuna nah kitu nya jadi ya wis non tadi ulul albab teh nuzik alladzina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim terus wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh dan zikir mikirna bari zikir ningali banjir bari dikir banjir gede ka jalan nah beut ka jalannya cai teh oh jika nama saluran mengpet geus mikir bari dikir buru-buru ngariung hayu urang ngabersihan heula kocok urang ngabersihan heula susukan breng teu kudu ku RW digorok-gorok lamun jelema tara dikir mikir lempang bari mikir beas bari dahar es eta cangkang esna teh keleweng dialungkeun kana kocok atuh cai keur lempang teh jadi kahalangan muter mending lamun dialungkeun plastik ieu geus ngalungkeun softtek cai teh nya muternya lieur hanyir banjir besar ke Garut jangan dulu marah kepada air tafakur tanya airnya namanya dialog imajiner naon cenah rada gaya saeutik atuh dialog naon hei cai kunaon sia beut hees di maing pan kebanjir ka imahna ka cai ngajawab sabab imah aing dibabad ku sia tuh aing bari mikir mah kitu dialog imajiner teh bari dikir ari imah sia naon imah aing tangkal keur tangkal jeung akar di gunung geledegan tara dipae tara dituaran tara digundulan aing tara turun ka hanat aing cicing we da imah aingnya cukup di luhur gunung tapi ayeuna begitu aing turun imah aingna beak da dibabad ku sia dijieun villa dijieun kolam renang dijieun hotel matak pantes mun aing turun begitu aing turun eueuh neangan imah aing ternyata imah aingna eueuh diganti ku pila sia aing ayeuna turun ka kota rek milu hees di imah sia nu ngababad imah aing kitu teh ngan jelema dikir nu bisa ngomong kitu teh dan nu mikir wungkul mah mikir napa kumaha bisa mengeruk keuntungan saja tapi orang yang berzikir bukan hanya mengeruk keuntungan saja tapi dengan zikirnya tuh di negara lamun kabeh pejabat dikir tuh mikir wungkul da bakal bener negara teh ya negara kunaon sababna lihat sariweul kieu
da loba teh nu pinter, loba teh nu mikir, kurang nu dikir, mata kieu we geuning. Betul. Yang kaya makin kaya, yang miskin makin listrik neon tai kuda di kadutan. Jalma leutik ngacerita naon-naon asa beuteung kula ngagendutan. Bener teu? Tungtungna jelema nginjem ka Kosipa, Bang Keliling jeung MBK. Gawena berjanji, saya berjanji pamarentah tong nyalahkeun teuing ka masyarakat. Kuduna mah lamun di Jawa Barat Bank Jabar harus hadir di Kecamatan Cibiuk, harus cepat memberikan pinjaman yang lunak, yang bisa diakses oleh seluruh masyarakat. Sabab lamun eta posisi bank dicambil alih ku Bank Emok, tungtungna masyarakat terjerat, maka muncul pinjam online. Bener tak? Dikaditu kadieu ngaji teh. Aing mah mun teu dieureunkeun sok kieu ngaji teh. Tah mun eureun paung geus ieu mah sok segala nyaho sok ulah ka ini. Geus urang ngadua we pokona mah mudah-mudahan negara kahareup leuwih alus. Urang mah tong sok loba ting ABCD lah. Daripada ngagogoreng mending ngaduakeun pamimpin sing leuwih alus. Doakeun pamimpin Indonesia sing alus. Sing tarik doakeun pamimpin Indonesia sing alus. Sing tarik doakeun para pamimpin Indonesia timiti presiden, DPR, tepikeun kabupati, tepi camat, pika lurah sing alus. Geus didoakeun ari ikhlas ieu ngadua. Tapi mun geus didoakeun alus masih kene teu baleg wae, urang doakeun bae. Lamun masih kene ngagugu hawa nafsu, masih memperkaya dirina urang doakeun sing malalor. Sing tarik bebel atuh nyebut abi. Lamun geus diadoakeun alus kieu masih kene teu baleg wae, urang doakeun sing malalor. Itu karunya dan ningali eci aduh dahar oge koreh-koreh cok nah ari nu di luhur eta miliar triliun ningali nu dihandap pusing jeung belegugna deui ka masyarakatna di kitu sia mari ka Indomaret ka Alfamart tara pernah ditawar dicek oge tara teh meuli kangkung ka tatangga ditawar sia sok ngaku we sia ngaku bener teh si cede jualan kangkung cede sabar banget kangkung teh 2.000 atuh 1.000-an we ditawar. Tapi sia mun balanya ka Alfamart ka Indomaret sok ditawar tara dicek acan listna ge buat teuing listna aya nu salah geuning loba kajadian listna 18 padahal barangna ngan aya 17 loba. Tepan semaneh mah sabawa aing dipikir-pikir makana tah Mang Duye ku sia tah aing jadi asa di sira di kita ku Mang Duye bae na datara Duyehna can mere ka aing maksudna ipan teh caritana teh produk kabupaten produk non itu teh UKM usaha kecil menengah pembelian tak UKM umat Islam komo gedekeun babarengan 1 juta ya teh 1 juta ayo gedekeun babarengan belian kesel aing rokok nyaho teh eta nu pangbeuhar di Indonesia saha eta nu boga rokok nu boga pabrik rokok pangbeungharna sa Indonesia teh anu manehna ge eta teh tara udud dengekeun ieu sia nu makan udud ya dengekeun anu pangbeungharna sa Indonesia teh menurut majalah Forbes adalah yang punya pabrik rokok anu eta
pajujuna enak carana beli bako deui. Belian bako tuh ti urang Sukawening. Langsung make naon? Linting make papir. Jadi supaya si itu rada bangkrut saeutik. Kitu atuh. Sebab si itu mah teu kumaha yang cantang tuh mantuan umat Islam. Ari urang mah pan puguh deui ngasejahterakeun tukang kangkung teh cededeh. Ke cededeh nawar. 2000 cedek ieu mun awes teuing. 1500 nya. Nawar. Indomaret, Alfamart, Yomat, jeung at-at nu sejenna tara nawar. Nah, ayo mulai diajar di ayeuna. Islam kudu ngahiji ayeuna. Santri kudu jadi santri nu fastabiqul khairat. Jangan santri yang zalimul li nafsi. Jangan santri yang muqtasid, tapi harus jadi santri yang sabiqun bil khairat biidznillah. Insyaallah lamun santri-santri nakarar itu insyaallah maju Indonesia. Ke depan Indonesia akan dipimpin oleh para pemimpin yang berilmu agama, yang dengan ilmu agamanya tauhidnya menjelma menjadi kenyataan dalam kehidupan, yang tertata gerak gerik hidupnya berdasarkan ketaatan dan ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin geus tong panjang-panjang teuing. Panjang dah amplop terus dibungkus, konok terus dibungkus. Kan malamun amplop naruksak eta berarti ngaruksak dikurangan. Ajengan amplop pajujur mah teuing aing mah teu beuki amplop naon. Tu amplop hayang mah tu bisi hayang amplop ku dina mobil aya sadus amplop. Eusina teh naon sing jelas teh. Komo si amplop na ka. Ari naon? Ieu naon ieu? Ieu naon? Gelas teh alat keur nginum, keur cai. Lamun ieu gelas biasian ku cai kieu bisa teu? Ieu ilmu ieu. Ieu jelas bisa biasian ku cai kieu bisa teu? Bisa. Biasian ku limun bisa teu? Kubir bisa teu? Lamun diesian kubir Allah benu teu? Geus ulah nyebut Allah heula, nyebut nu nyieun gelasna we. Ieu gelas diesian kesik bisa teu? Diesian kesik bisa, diesian ciki bisa. Tapi kira-kira nu nyieun pabrik gelasna ngeunaheun teu? Sabab ieu gelasna alat nih tasarua Allah ge. Allah teh nita urang teh ibadah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mun urang teh ibadah meunang teu? Meunang. Famang syafal yumin, famang syafal yafur. Rek mukmin silakan, rek kafir silakan. Da teu matak beunghar gara-gara maneh salat, teu matak miskin gara-gara maneh teu salat, bener teu? Tapi kira-kira lamun Allah nita maneh ibadah terus maneh teu ibadah, Allah beneun teu? Tah kitu. Jadi kudu bener eusina hirup teh nya. Ya, gitu urang teh eusina kudu jadi tukang ibadah. Amplop ge kudu bener eusina. Nya di kade isi isian ribuan atawa 10 ribuan kade kanal ada 10 ribuan mah lila ngitungna. Aduh sok anu komen di handap teh mun dina YouTube komen dasar ajengan amplop. Padahal orang mah heureuy eta teh Gusti gitu. Eta mah tong dianggap ajengan eta udah heureuy. Kitu ku pangarsa ajengan teh ulah dianggap. Aduh bahasa Sunda mah kitu teu ka sebeleuna bahasa Indonesia keun ah. Maaf pangarsa ajengan, saya hanya bercanda, itu hanya main-main. Ya, jadi jangan dianggap itu hanya main-main. Jadi oleh kersa ajengan jangan dianggap saruanya lieur kumaha dinya we ieu da insyaallah. Bismillah, mudah-mudahan pesantren As-Salafiyah makin maju. Kalau saya ngaji di pesantren As-Salafiyah, saya serasa tergugah ridho saya ini karena saya serasa masuk pada komunitas.
Saya juga punya pesantren, namanya pesantren. Weh, terkenal juga ya. Pesantren Al Jauh Hari, pesantren Al Jauh Hari juga sama dari seluruh Indonesia ada yang datang di sana. Pesantren mah di mana we? Rek di Al Jauh Hari As-Salafiyah. Yang penting ngaji, bener. Di Al Jauh Hari kayak HS mah anger we. Bakal jadi santri, bukan HS. Gitu kan, santri moloriah. Jadi gitu kan. Jadi santri di mana saja. Yang di sini, tetap di sini istiqomah di As-Salafiyah. Kalau bisa ajak adiknya, ajak tetangganya, ajak keponakannya, penuhi pesantren As-Salafiyah dengan baik. Al Jauh Hari juga begitu. Fastabiqul khairat. Al Jauh Hari makin banyak santrinya, As-Salafiyah juga makin banyak santrinya. Keren nggak? Keren nggak? Keren lah. Nanti yang keluar adalah generasi-generasi yang hebat, generasi didikan, bukan generasi dadakan. Generasi yang betul-betul dididik, bukan generasi yang dadak-dadakan. Lain ustad-ustad YouTube, tapi ustad-ustad nu jelas sanad ngajina. Ngajina kudu sanadan. Teu make sanad mah balik ngajina ge. Kitunya, Bu, Ibu. Mana ngacung nu anakna can masantren? Ngacung serius aing mah. Tong era ngacung. Tek didoakeun. Ngacung. Nah, kikituan. Besi ka permainan eta teh geuning anu di anu lauk teh anu di kitu di pancing geuning. Mana rek didoakeun ngacung rek lain mana di sana kan didoakeun. Ngacung, oh geuning seur keneh doakeun. Anu teu acan masantenkeun putrana didoakeun ku simkuring mugia enjing pageto ibu tiasa masantenkeun putrana. Amin. Supados ibu mending kene misah di dunia ngahiji di akhirat daripada ngahiji di dunia tapi misah di akhirat. Sebab engke di akhirat bakal papisah. Aya nu papisah bapakna ti anakna, dulurna ti dulurna, bahkan kulawargana jeung kulawargana papisah. Sebab naon? Sabab teu saakidah. Tapi mending kene papisah di dunia. Ibu di Bandung, budak di Garut di As-Salafiyah, tapi di akhirat ngahiji di surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Geus leuwih ti sajam saparapa. Amanat guru kuring ayeuna mah geus gering mah atuh dina ngajina ge ulah leuwih ti sajam. Sabab di pasantren jadi jongjon itu loba keneh omongkeun teh. Saya ngomong di pasi ieu benit supaya kuat ngajina, tapi percayalah ini wajah-wajah pejuang-pejuang agama insyaallah. Nanti lahir dari As-Salafiyah gubernur, lahir dari As-Salafiyah anggota DPR, menteri, urusan wanita dari As-Salafiyah. Heuh awewe nunjukna. Lahir menteri-menteri, lahir TNI, tapi yang berakidah, tapi yang berwawasan agama yang kuat, supaya Indonesia hari esok lebih elok, hari lusa lebih cerah, masa mendatang lebih cemerlang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.